Mang Gondrong, Naon, Neng? si Papa pada naros. Kami Mang Gondrong atas duduk ke Bogor aja. Ah, bujeng-bujeng kabuduh kabogoh geuning, Neng. Boga bebengetan siga kieu manu aya kalalabur awewe teh. Kamari oge Mang Gondrong sempet PDKT dina inbox Facebook, ngan nya teh kalah dibalolokir. Pantes aku udah lupa jika juri jarian mau berpayu ke AWWG. Kaledek kitu maneh teh. Terus naon nanya kitu? Si Pak gaduh rencangan. Heeh. Rencangan nanget teh istri mani gelis pisan. Wah, terus? Kami keresangan mah ku si Pak pada dikenalkan ke Mang Gondrong. Jadi yang Mang Gondrong maksudnya Nuhun. nya sok atuh. Sok. Kalanya tiasa aku kana mah ayeuna ge bicara ku si Oh, Pak. tiasa di sana? Tiasa. Rencangan nu bade ka Mang Gondrong keunana? Nuhun. Kalanya antosan. Di antosannya? Nuhun. Alhamdulillah abi terek kenging jodoh bakal ditepangkeun sakedap deui. Mudah-mudahan anjeunna sing geulis sing langgeng sareng abi sing bogokeun pokona mah. Aduh, bunga pisan hade teh. Teu kiat abi tos lami hoyong cinta-cintaan lope-lopean. Aduh, sisi Pak kamana ieu teh lila-lila teh inget ku anu geulis teh cenah. Kamana wae lila-lila teuing mau anu geulis teh? Anu meh terus dipilarian heula. Ku abi teh langsung ditewak ieu gelis teh. Ieu rencangan abi nusur abi tadi dijodohkeun sareng Mang Gondrong. Ieu teh parawan ieu teh. Maksudna? Mun ieu? Ieu nu dicaritakeun tadi, Nuhun. nu dikenalkeun. Ieu geuning ari beungeut kaayaan kieu mah. Aduh, Neng, burit-burit nongkrong, angin ngahiliwir, ningali pemandangan kebon buncis meningaplak hejo. Emangna Mang Gondrong eta kebon muji saha? Kebon buncis Kang Dodi, Oh. Oh nya Mang Gondrong. naon? Si Pak gaduh tatarucingan. Tetarucingan, wah ya tadi, sok naon deui? Dicekek beheungna, dikeleketek beteungna. Naon eta? Decekek beheungna, Dikeleketek dikaleketek, beteungna. monyet, Sanes. jelas jauh karena pemikiran Mang Gondrong gitu. Tongeret, Sanes. Terus naon atuh? Gitar. Gitar. Emang bisa gitar? Sok geura Mang Gondrong. Coba ku Mang Gondrong bayangkeun Mang Gondrong teh nu nyool gitar.